Tapi dina sayembara ieu teh sihir teu meunang mawa pakarang. Siap. Teu meunang nyolok panon. Siap. Teu meunang najong larangan. Siap. Siap. Geus. Tobat. Ari ieu anu pengker abdi kulan saksina sawios lah. Tapi ieu teh teu kengeng aya jalmi salian. Hampura nyai. Hampura ieu. Haya. Jaga hidup, jaga. Jaga. Hidup. Nguningakeun kaunggulan tetep aya di jago sayembara. Hidup. Jago hidup, hidup, hidup. Sok tangtang deui saha nya lah. Beres ah. Kagok. Jangan teuas kerja. Satengah jam deui upami teu aya anu daftar, ieu sayembara bade ditutup. Oh kitu, Cak. Sok atuh. Mangga palih ti wetan aya. Palih ti kulon. Kidul, kidul, ya. Palih ti kidul. Kidul. Palih ti kaler. Tah aya tah. Coba coba we sukana. Saha? Coba coba. Sukana tuh pijodoh deui. Gosok aja. Abdi yang bade daftar. Lain si Buncir meni keukeuh. Oh kan bae udah daftar. Antep cenah dipaehan ah. Udah Punten bulan. Tah. Ka kuping ieu teh bebas sayembara teh saurna teh leres leres leres. Abdi bade daftar kulan. Bade daftar sumuhun. Wani nya ngawani-wanikeun maneh we kulan. Saha nu rek gelutna? Itu rerencangan abdi tetangga dekat. Saha ngaranna? Namanya Budak Buncir. Budak Buncir wungkul, Budak Buncir Sutisna kapungkur mah. Nya. Nya. Tetangga dekat eta mah de. Cobi cenah ka dieu. Ah, heuy, bawa ka dieu. Bawa ka dieu. Oh iya. Oh ya. Bukan, bukan ini. Bawa si Buncir. Cir. Ye. Eta goreng patut. Pantes teh nya juragan Gatot Kaca cepot. Oh, Montong daftar sia. Mangkaning loba jelema keur ah eueuh Gatot Kaca euy ka mana ya. Tah aya tiluan bade daftar. Karunya gede kahayangna mah. Keun antep cenah dibabu ku patih geura. Gede hate. Cenah dibabu ku ieu ku jago sayembara seung cenah modar. Abe aku dewek teh tega dipaehan ai kitu mah ku leungeun batur ah. Peduli teuing. Saha ngaranna? Abdi budak Buncir. Di mana? Di tutugan Gunung Parasu. Oh, urang kampung. Heeh. Muhun. Muhun. Ampun. Ini tak pangna cenah dipaehan oge ngerakeun leu. Ngerakeun bawa teh. Ngerakeun eta ku kasar ngomongna teh. Bogoh ka putri. Bogoh. Wani gelut. Sok. Tuh ai kawanina mah gede. Ai kawanina mah bener. Tobat teuing. Ampun. Tapi dina sayembara ieu teh sihir teu meunang mawa pakarang. Siap. Teu meunang nyolok panon. Siap. Teu meunang najong larangan. Siap. Siap. Geus. Tobat. Ari ieu anu pengker abdi kulan saksina sawios lah. Tapi ieu teh teu kengeng aya jalmi salian ti jago di tengah lapangan. Sawios abdi bade ka sisi we ieu mah jajap hungkul. Nya teu naon? Daftar ongko. Paman? Kulan siap mangga paman. Mana Den? Pendatang pendatang baru. Gitu tah. Heh. Ieu. Naon ieu teh? Karunya gugu we karunya. Bisi heureuy sanes. Aduh anjir sia. Wah, bonteng ngelawan kadu atuh. Oh, beunang. Jadi imah iwak Wah, teu gepeng. Cilaka. Kelas berat diadukeun jeung kelas ringan. Cir. Wani ka kaula. Eta ku wani eta sugan geumpeur sugan naon. Oh, riuk-riuk teuneng pisan sia teh. Nya kitu teh hawa awewe mah euy. Sana jadi singsieunan ku uka-uka ge da tetep we neuk dreunging. Ngaranna budak bunsir. Ya. Heuh, mun maneh ngelehkeun kaula dikawinkeun kana raja. Sae, nuhun atuh. Sakitu we kulan mangga. Anu pengker supados ka sisi lapangan wae. Sae kulan. Cir. Ini ngerasa heureun ah. Oh, hampura we akangnya. Iya. Dabongan kahayang si laing. Ya tenang lah. Omat ulah nyalahkeun ka akang di mana aya kacilakaan. Moal. Da upami cilaka teh teu aya tungtutan naon-naon, teu aya. Tuh, ulah lalawora. Mangga atuh wilujeng kulan, ye. Pileuleyan cir. Kuatir Kang ah. Samet samet dieu meureun aing papanggih teh. Oh, iya iya dang. Baik atuh cir nya. Mangga atuh kulan, ye. Punten pangmaehankeun sakalian. Doakeun emang cepotnya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dewek dek meuli boeh ayeuna. Keur bungkus si laing. Tahlilan tong. Ah, kumaha nu hirup we aing mah. Bedanya nu tereh paeh mah tuh. Alah. Karunya si Buncir euy. Mangga siap. Maneh nek nyerang atawa hayang diserang? Kumadinya we. Kumaha alusna? Ya. Cikan atuh. Ah. Cing tarik atuh. Nangtang abang bebenyit. Aduh, itu. Kurang tarik. Aduh. Loh, hampura dulu sir. Hampura. Aduh. Ish. Kuatan maneh euy. Aya perlawanan. Cing sok males. Punten atuh. Sok. Edan teh. Wah, hebat Buncir euy. Oi. Hebat sia. Sok. Sok. Olah euy, budak Buncir hebat euy. Hebat euy. Hebat Sojir. Aya perlawanan Sojir euy. Cir. Buncir. Budak untung aya perlawanan. Anjir tunggulanana hebat si Buncir. Nguningakeun pun adi teh. Bilih palawargi teu acan uninga. Eta si Buncir teh pun adi.